bil barkah ngabahas ngeunaan Rasul tapi berdasarkan sumber utami nyata Al-Qur'an. Jadi kumaha Rasul teh cukuran betul lah istilahnya. Ari hadis mah ada. Jadi qauliyah, af'aliyah, takririyah Rasul eta. Af'aliyah takririyah Rasul. Pasti eta mah datos jelas berdirinya daya di Rasul. Ta ieu mah menurut kalamullah, menurut Al-Qur'an. Upami di bab ibu-ibu bapak-bapak atanapi barangkali muka-muka kitab baheula mah nuju abdi sakola ngaji aya kitab namina teh Fathur Rahman. Eta kitab Fathur Rahman teh ngabahas atanapi ngajelaskeun tentang kamus ayat-ayat Al-Qur'an, Al-Qur'an kamusna. Contoh, upami milarian kata nabi dilari aya dina ayat sekian surat sekian ayat sekian. Pada dibukaan eta namina kitabna Fathur Rahman. Aya keneh lagi kitabna. Mung tanggal dibukaan gitu. Ayeuna mah aya eta aplikasi bahasa Indonesia. Aya programna mudah. Sapetos Fathur Rahman janten kanggo fungsi mencari ayat Al-Qur'an. Jadi upami Al-Qur'an tentang syaiton sabaraha kali di mana we aya gampil. Paling sadetik 2 detik ketika penak jumlahna sareng di mana-mana. Ta aplikasi upami ibu-ibu urang kali seperti ajan nyaho HP Android. Namina teh Labdi. Tina labdun lapad aya nami aplikasina teh Labdi. Tapi ku tulisan Arab. Lam fa do ya. Labdi. Labdi teh sami sareng Fathur Rahman berfungsi kau mencari ayat-ayat Al-Qur'an. Atanapi kata kalimah atanapi itu berhubungan sama kalam atanapi bunyi kata dina Al-Qur'an. Ku pribados dicobi dina Labdi. Ternyata kata Muhammad dina Al-Qur'an teh mung aya 5 tempat. Teu seueur geuningan. Kata Muhammad mim ha mim dal. Muhammad. Anu hartosna Muhammad teh nyaeta lamun ceuk basa santri mah eta teh segatna teh maf'ul, bentukna teh maf'ul. Muhammadan. Atasna terpuji. Urang tos terang berdasarkan penjelasan para kiai sateuacana yen Muhammad teh nami anu dipasihkeun ku saha kakekna atanapi ayangna Kangjeng Rasul nya teh ku Abdul Muthalib. Sedangkan nama asli nu dipasihkeun ku ibu nama saha Ahmad. Muhammad kata Muhammad atanapi kata anu menunjuk ka Kangjeng Rasul dina Al-Qur'an mung aya dina 5 ayat. 4 ayat langsung berhubungan sareng kata Muhammad. 1 ayat menyebut kata Ahmad. Ahmadnya margi tadi Muhammad teh dina naon wae mangga urang bahas satu persatu anu hiji-hiji berdasarkan urutanana. Anu kahiji dina surat Ali Imran. Surat Ali Imran teh surat anu katilu. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran. Nu kaopat ibu-ibu An-Nisa dan saterasna. Ta Ali Imran teh nu katilu. Jadi surah anu katilu ayat anu ka 144. Kumaha unggalna? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihir rusul apa imma ta'u kutilan qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Wa ma Muhammadun
mimna teh mim nafi jeung lain Muhammad itu nama bahasa terjemahkan internet ila rasul kecuali rasul atau terjemahan lain Muhammad teh nyaeta rasul gitu artinya. Jadi Muhammad itu adalah rasul atau Muhammad tidak lain kecuali hanyalah seorang rasul. Wa ma Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihir rusul. Jadi Muhammad rasul satu acena Kanjeng Muhammad min qablihi ar-rusul. Rasul-rasul terus diutus satu Kanjeng Nabi Rasul satu acan Kanjeng Nabi Muhammad. Suur ai rasul hiji rusul seueur atanapi rijal pameget hiji rujul seueur pameget kitu. Jadi na bahasa Arab mah jamak teh rupi-rupi di antarana aya wajan puul atanapi rusul atanapi rujul seperti tadi. Upami masjidun hiji masjid ieu. Upami seueur masjid masajid beda. Mapa ya beda gitu. Jadi satu acan Kangjeng Rasul itu parantos diutus oge rasul-rasul ku Allah Subhanahu wa taala. Apa imata au kutilang kolabtum ala aqabikum. Nah lamun eta rasul teh Kanjeng Nabi Muhammad meninggal atau terbunuh araranjeun bakal balik kana kakupuran disebut surah Allah Subhanahu wa taala. Wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurullaha syai'an. Sok sanajan marane balik jadi murtad kanggo Allah mah teh aya pangaruh misalnya segitu. Nah, tapi teks anu merujuk kana rasul nyaeta bahwa Muhammad adalah rasul atau utusan. Gitu eta. Tapi aya penjelasan kadituna masang nerangkeun lamun meninggal atawa lamun terbunuh. Sebab memang waktu sarita aya kajantenan jadi asbab atau nabi sebab ieu ayat turun teh waktu peristiwa perang Uhud. Waktu peristiwa perang Uhud disiarkeun, diberitakeun, hoak jadi sebetulnya berita bohong. Dikabarkeun bahwa Muhammad terbunuh atau terus meninggal. Jadi eta teh berita bohong teh hoak teh apa namanya. Nah, lamun apan kamari tos dibahas ku abdi sepintas. Berita bohong mah hoak sengaja dibuatna. Gitu. Sehingga menjadi berpengaruh pada orang yang menerimanya. Tak ieu kitu. Kaum muslimin anu harita ngirim perang teh jadi kacau. Kusabab aya berita Rasul terbunuh. Gitu. Maka aya anu minta perlindungan ka Abi Sufyan waktu sarita anu nyerang. Nah, minta jadi minta perlindungan ka musuh ayeuna geus kitu. Nah, ieu contoh anu berarti balik kana murtad. Tapi aya deui orang munafik waktu sarita menyebut mungkin hari Muhammad sebagai nabi mah meninggal gitu. Mungkin. Nah, ieu teh dibantah ku Allah Subhanahu wa taala bahwa memang Muhammad teh rasul sapertos jami urang biasa secara basariah nama kieu. Fisik nama bisa mah. Jadi bisa meninggal, bisa sakit, bisa sedih, bisa marah, kan terus marah, tapi terkendali sesuai porsinya. Sedih Kangjeng Rasul, sedih malah puncak kesedihanana kan aya disebatan teh amul hujn, tahun kesedihan. Ibu nak waktu ngantunkeun nuju alif, pugude ramana menuju masih kena atuangan ibu. Kakek
teras paman istrina ngantunkeun termasuk putrina ngantunkeun maka disebat teh tahun kesedihan. Maka harita Rasul kemudian diisra mirajkan sebagai penggembira dan tawisna itu. Tah eta teh Rasul teh berarti mengalami sifat-sifat basariah sakumaha urang. Malah waktu Rasul bari ngantunkeun pan teu daman. Ciri yen Kangjeng Rasul teh secara fisik biasa manusia. Cocok di ayat. Oke, ieu teh ayat ieu teh memang terkenal sawaktos berita Kangjeng Rasul wafat, asli wafat teh mah. Ngantunkeun harita Umar bin Khattab nyabut pedang. Sok saha anu ngomongkeun Nyi Rasul. Maot mencek urang. Berhadapan si Umar. Maka kok Kangjeng Sayyidina Abu Bakar dibacakeun di ayat. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul. Apa imata au qutilan qalatum ala aqom. Maka harita kene Sayyidina Umar memang itu lalar lah emot karena temah wadi yen memang Kangjeng Rasul teh selaku jami biasa eta nu kahiji yang menyatakan dina Ali Imran 144 bahwa Muhammad adalah Rasul. Dina ayat nu kadua dina Al-Ahzab. Al-Ahzab teh surat 43 ayat 40 ayat ke-40 anu unggalna a'udzubillahi minasyaitonirrajim makana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Sami seperti tadi make mah henteu aya atau lain Rasul teh lain keayaan Rasul gitu. Aba ahadin. Jadi lah mencek bahasa ini jasanya Kangjeng Nabi Muhammad teu sekali-kali makana Muhammadun aba ahadin. Teu sekali-kali Kangjeng Rasul teh jadi bapak mirrijalikum di seorang laki-laki. Dia menunjuk ke sahabat. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Tapi beliau teh Rasul Allah. Jangan dia maya penjelasan wa khataman nabiyyin sebagai nabi terakhir. Ini tadi kahiji utusan, anu kedua sebagai utusan terakhir. Ini jelas di Al-Quran. Tapi ia ayat berkenaan sareng waktu sarita Kanjeng Rasulullah SAW menikahi janda ti budakna. Ayo. Maksudnya budak sahaya, sama sahayanya eta jaid. Jadi ayat sebagai bukti untuk memberi petunjuk kepada umat bahwa kedudukan seseorang tidak memandang status itu. Keduanya sebagai bukti bahwa anak angkat tidak bisa disamakan dengan anak asli. Terus gitu maksudnya. Jadi anak angkat sok sanajan itu sanes teu aya hak waris mah. Teu aya hubungan darah dan sejabina aya. Tidak boleh. Jadi anu hal-hal yang berhubungan dengan anak angkat atau nabi anu diangkat tapi tidak berhubungan darah maka tidak bisa dihukumi. Dina Islam itu bisa dihukumi sebagai anak asli. Sok sanajan di aktean dan sebagainya. Maka tidak terkena masalah waris, masalah wali, sareng sajabina berhubungan sareng eta. Tekengi. Bisa. Jadi seperti kasus itu. Sekaligus menegaskan bahwa Muhammad adalah Rasul dan Nabi terakhir.
Ieu dina Al-Ahzab ayat ka-40. Jamaah hadirin rahimakumullah, salajengna dina surah ke-47 ya surah Muhammad. Salah sawios surat-surat dina Al-Qur'an ayat namina surat Muhammad. Memang anu berhubungan sareng nunjuk nama dina Al-Qur'an seueur surat diantawisna Maryam, surat Ibrahim, Nuh, Muhammad diantawis. Yang Muhammad. Surat Muhammad surat ke-47 ayat 2 anu unggalna A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walladzina amanu wa amilus solihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Nah, dia kata Muhammadin wa huwal haq mir rabbi. Jadi jami-jami anu beriman jeung beramal soleh oge beriman karena anu diturunkeun ka Kanjeng Rasul. Ieu mah tidak menyebut langsung Rasul, tapi menyebut sesuatu anu dipasikeun ka Kanjeng Rasul nya ta Al-Qur'an. Wa huwal haq eta teh perkara nu benar. Jadi Al-Qur'an teh hak. Makana sok dina naon talqin aya Al-Qur'an hak, kubur hak, nabi hak sejak itu. Bahwa yang sudah hak teh kebenaran, sesuatu yang benar. Dia menunjukkan poinna bahwa atau napi intina Al-Qur'an teh wahyu anu diturunkeun ka Kanjeng Rasul berdasarkan penunjukan kata Muhammadna yang kaduana tentang sifat dari Al-Qur'an sebagai sesuatu yang hak. Bajeng deui diturunkeun ka Kanjeng Muhammad Rasulullah SAW. Ieu ayat anu ka-3 dina surat Muhammad ayat kedua menyatakan bahwa Al-Qur'an wahyu Allah yang benar yang diturunkan atau dinuzulkan ka Kanjeng Rasulullah SAW. Jamaah dirahmatullah anu ka-4 ieu anu masih menyebut kata Muhammad dina surat Al-Fat 48 tadi 47 ayat 48 ayat 29. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddaa'u 'alal kuffari ruhamaa'u bainahum. Eta sakuping urang dina marhaba. Tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Eta dina marhaba sok aya. Eta tadi antawisna motif kitu. Ieu bahwa Muhammad disebut Muhammadur kan diidghamkan Muhammadur Rasulullah. Jadi Muhammad itu adalah utusan Allah. Kami negaskeun tadi. Mung aya negaskeun penjelasan tentang sifat Rasul. Sifat Muhammad naon? Walladina mahu asidda walal kufar. Jeung jalmi-jalmi anu berada di sekitar Kanjeng Rasul. Maksudna Muhammad sareng jalmi anu aya di sekitar Rasul sareng para sahabat bahasa singkat. Asidda walal kufar. Jadi sangat keras, tegas ka kafir mah. Jadi Muhammad tegas ka kafir sikapna. Tegas dalam apa? Tegas dalam menegakkan hukum. Sanes berarti tegas langsung dibunuh dan semente kayak ini. Margi aya aturan. Mungkin aya aturanana tentang bersikap kepada kafir aya. Maksudnya tegas dari sisi hukum. Tapi ruhama ubainahum. Tapi sesama sahabat
berkasih sayang, lembut, atau nabi sopan santun gitu, bertoleransi gitu. Nah itu sifat-sifat dari Kangjeng Rasulullah SAW. Upami urang uping Kangjeng Rasul disifatan dina beberapa kitab ku para sahabatna, yakin menunjuknya ayat ieu. Memang Rasul mah orangnya yang lemah lembut, ke anak, ke orang tua, ke perempuan, termasuk ke musuh sekalipun, itu sopan santun, terbenten sareng tegas tadi. Artinya sopannya menghargai keadaan, ke musuh sekalipun. Sopan santun makana waktu sarita kaum kafirin anu menangi Kanjeng Rasul teras ditahan, kanggo nebus nate nyata mengajarkan kepada umat Islam, misalkan diajar bahasa naon gitu, bahasa orang bahasa Inggris sesuai kemampuan tahanan anu ahli naon disesuaikan. Tas beres tamat lunas boleh kembali. Jadi tahanan begitu diantawis kuberingku penghormatan. Tapi menunjukkan sikap Rasul di dia, selain ditegaskan sebagai Rasulullah, tegas keras kepada kaum kafir, tapi berkasih sayang sesama sahabat. Hari itu nama dijelaskan tentang perilaku kaum muslimin, karena segera dibahas di masjid, tidak langsung menuju pada penjelasan Kanjeng Rasul. Dewi handai tadi Rasul Muhammad adalah Rasul, sifatnya biasa sebagai jami. Teras ditegaskan dari Rasul dari sebagai Rasul terakhir. Teras dipasihan Al-Quran wahyu Allah. Teras pasipatanana pergaulanna sareng sahabat berkasih sayang, sareng kaum kafirin, sareng orang non muslim tegas dan menghormati. Itu pasipatan lagi. Terus kabayang orang beberapa poin tentang pasipatan Kanjeng Rasul. Jamaah dirahmatullah, ieu opat ayat yang pertama menyebut kata Muhammad. Berarti ayat anu ka-5 anu menyebut kata Ahmad. Mangga orang tinggal dina surat As-Saff. As-Saff teh surat anu kagenep hiji. Tadi pan penurutan tilu, terus 33, 47, 48 surat. Ayeuna nu kagenep hiji. Ayat genep ieu mah teu langsung menunjuk Rasul, tapi berkisah yang lain, mung kacanap Kanjeng Rasul serta sebatana tadi teu ku Muhammad tapi ku Ahmad. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa idh qala Isa bin Maryam, nalika Isa berkata, nalika Isa binti Maryam berkata, ya Bani Israel, hei Bani Israel, ini Rasulullah. Nabi Isa menyebut saya Rasul Allah, itu Nabi Isa, dan memang kurang diakui dina rukun iman yang telah percanten yang Nabi Isa teh sebagai utusan Allah. Dia disebutkan ini Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadai minat taurati wa mubasysyira. Jadi mah yadai minat Taurat itu cuma disebutnya Taurat. Sebab naon sampai disebutnya Taurat? Sebab Injil disangakeun ka Kanjeng Nabi Isa, jadi betul disebut Taurat. Sementara kitab anu diturunkan satacana Taurat, maka wajar disebutkan minat Taurat. Musaddiqan lima baina yadai, jadi anu tos dibenarkeun dina kitab anu disebut
minat Taurah dina kitab Taurat. Wa mubasyiran jadi penjelasan kata kitab Taurat. Bi rasuli ya'ti mim ba'di. Jadi tas dibenarkan dina Taurat oge, Taurat oge termasuk dina Injil aya. Bahkan bakal datang ya'ti mim ba'di, bakal datang seseorang mim ba'di setelah aku ismuhu Ahmad. Jadi bakal datang Rasul saparantos kaula cek bahasa ieu nama anu ngaranna Ahmad. Saur Nabi Isa itu. Tapi saur Nabi Isa anu dibenarkan dina Taurat oge lamun ibu-ibu bapak-bapak ngaji eta nepi maca Injil nu asli aya ieu teh penjelasan ieu teh deui. Sanes Injil anu ayeuna. Injil anu asli. Ismuhu Ahmad nyata namina teh Ahmad. Jadi Kangjeng Nabi Muhammad SAW sebutan anu kadua nyata Ahmad ayana diunggalkeun ku Kangjeng Nabi Isa. Gitu. Tapi eta teh kaum musyrikin mah saur Nabi Isa dina ujung ayat falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hada sihrun mubin. Jadi orang musyrikin menganggap Kangjeng Rasul teh memiliki sihir nu nyata. Sebab sihir keajaiban dina mukjizat. Ya Kangjeng Nabi Isa menjelaskan bahwa bakal datang Rasul saparantos anjeunna nyaeta Nabi Muhammad anu disebut dina ieu mah Ahmad. Nah, jadi penjelasan yen Kangjeng Rasulullah SAW dina Al-Qur'an teh anu berhubungan sareng perutusan atau nabi kenabianana nyata disebut dina 4 ayat secara letterlep, secara tekstual langsung menyebut nama Muhammad. Dina 1 ayat menyebut nama Ahmad. Intina ngabahas tentang kerasulan Nabi Muhammad. Tadi Muhammadunillah Rasul, termasuk kerasulan ku Nabi Isa disebut Rasul. Kaduana tentang pasipatan Kanjeng Rasul, anu katilna tentang intina ya, tentang kitab atau nabi wahyu anu disangakeun ka Kanjeng Rasul. Itu pasipatanan tadi bagaimana ke sahabat sareng ka kaum musyrikin. Kumaha wahyuna sesuatu yang benar sareng Allah Subhanahu wa taala. Terus sebagai deui pasipatana sebagai jalmi biasa. Tapi sajalmi-jalmina Kanjeng Rasul urang percanten yen Kanjeng Rasul Muhammad SAW memiliki berbagai keistimewaan jauh pisan ti urang. Paling teu dina dugaan urang. Ngaduga urang jauh berarti pamit selaku panutan mah kedah didekati. Naon buktos tebihna urang saya Muhammad tadi Kanjeng Rasul mah utusan. Baik urang mah sebagai umat. Lebih itu dari sisi posisi. Dina persipatan Kanjeng Rasul mah pan tadi ka musuh teh sok keras tegas menghormati. Ka sahabat, ka sanak saudara handai tolan lembut, sopan santun, menyayangi gitu. Akan teu ngakurkeun sareng urang. Nah, tos kitu teh acan upami urang percanten bahwa Kanjeng Rasulullah SAW sebagai panutan, sebagai nabi, sebagai manusia paling sempurna, paling mulia, maka berarti
berarti kedah di pika contoh urang tong cek jami Kanjeng Rasul mulia surah Allah Subhanahu wa taala mulia naon mulia Kanjeng Rasul wa innallaha ala khuluqin adim. Jadi pada diri Rasul teh terdapat akhlak yang sangat mulia. Contoh akhlak mulia Rasul kumaha? Nalika hiji kajantenan geuning Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di baledog ku Majusi anu amakeun Kanjeng Rasul tiap Kanjeng Rasul ka masjid di baledog ku kotoran. Coba lamun urang amak teu ku Rasul mah didoakeun harita malaikat malah arek nawarkeun arek dikumahakeun cuk urang istilahna lah urang mah teu boga malaikat urang malah urang mah pengawal ya lah dodet cenah gitu teu Kanjeng Rasul. Jadi menghormati sabab eta teh calon umat gitu yang tawisna gitu. Jadi sangat menghormati eta bahkan ku beberapa orientalis teh orang anu mempelajari Islam tapi kamu mutar balikkan. Jadi orang barat yang mempelajari ketimuran disebut teh orientalis. Itu seueur malah dipuji Kanjeng Rasul kepribadianan. Jadi orientalis teh pan istilah sifatnya penginten walaupun ilmuwan peneliti tidak memiliki kepentingan asalnya mah harus mencari pengetahuan tetapi ari di pihak kafir mah tangtos aya kepentingan tapi pada akhirnya seueur mengakui orientalis mengakui kepribadian Kanjeng Rasul. Dina buku nu terkenal mah aya dina buku namina 100 tokoh yang paling berpengaruh di dunia. Aya buku terkenal ya. Tahun 70-an. Pengarangna orang barat non muslim Mikhail Hatz namina. Nulis anjeunna ngaranking saha jami anu pang berpengaruhna di dunia ieu. Manjina di ranking ti nomor hiji duwi ka nomor 100 da judulna pan 100 tokoh yang berpengaruh di dunia. Di antawisna tokohna teh aya nu ekonom, politisi, bangsa raja, presiden gitu. Terus artis, ilmuwan termasuk ilmuwan. Terus oke Nabi. Kangjeng Nabi Muhammad di antawisna loba. Bahkan ditempatkan sebagai nomor pertama. Pertama, padahal anjeunna sanes muslim. Alasanana dina eta buku disebutkeun kunaon anjeunna memasang Kanjeng Rasulullah SAW sebagai orang yang paling berpengaruh di dunia. Sebab berdasarkan akhlak perilaku Rasul terhadap orang lain. Ai sesama muslimah umatnya jelas. Terhadap orang lain musuh ya. Kanjeng Rasul sangat menghormati. Eta di antawisna hadirin rahimakumullah ayat-ayat inti nama urang bil barakah takdim ka Kanjeng Rasulullah SAW dengan menggali penjelasan Rasul sebagai Nabi Allah, sebagai Rasulullah, sebagai ulul ajmi, sebagai abul anbiya, bapakna para nabi. Maksudna bapak teh di dieu mah komandan. Lamun abul anbiya secara biasa mah sebutan Nabi Ibrahim. Tapi lamun penghuluna para nabi mah Kanjeng Rasulullah SAW. Bahkan termasuk alasan Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam dunia ieu teh karena nur Rasulullah SAW. Karena pelajaran di samping orang mengetahui betapa penegasan Al-Quran tentang Kanjeng Rasulullah SAW anu menyebut secara langsung kata Muhammad sareng Ahmad geuning sakitu jentrena intina mah aya opat kahiji Rasul Muhammad sebagai utusan Allah, kedua Muhammad nabi terakhir, katilu Muhammad memiliki sifat kepada kaum muslimin lembut, kepada kaum kafirin tegas, sareng Al-Quran sebagai wahyu Allah. Eta.
kadituna penjelasan naha ari yang menerangkan tentang Kanjeng Rasul Muhammad dina Al-Qur'an selain penyebutan Muhammad aya kalintang bahkan pibaros dacan meneliti ku beuring ku seueur. Jadi sebutan jadi dina Arab mah aya menyebut kata kedua upami salira pan di urang mah kata itu tadi disebut kata ganti kedua. Orangnya langsung berhadapan atau langsung salira atau kamu atau Anda. Kata kedua, kata ganti kedua. Kata ganti ketiga dia, anjeuna, manehna. Salira mah tetap kedua. Nah eta teh seueur jadi sebutan dengan ka dengan hu Rasulullah khatamun nabiyyin wa seueur bisa. Wa inna la'ala ka tadi mah kulo kina di ka anjeun seperti Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Yasin teh nama rasul, nama lain seperti gitu. Ka anjeun rasul. Seperti kata anjeun tapi ku perintah. Ya ayyuhal mudassir kum fa'andir. Kum dan perintah. Udang gitu kan. Ka eta teh bermakna anjeun. Ka saha ka Kanjeng Rasul. Seueur pisan. Atanapi tapi salah sawios etika Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Maksud etika teh sanes berarti nyamakeun Allah Subhanahu wa taala sareng makhluk sanes. Tapi ekspresi Allah melalui Al-Qur'an itu memiliki etika ternyata. Atau kesopan santunan. Contohnya naon? Dina nyebut Rasul. Ieu mah kan pihak ketiga, sebutan Muhammad ketiga, artinya orang lain yang disebut. Tapi seseueurna dina Al-Qur'an anu berhubungan dengan Kanjeng Rasul dengan sapaan yang sopan. Teu aya kata ya Muhammad dina Al-Qur'an. Tadi wa ma Muhammadun. Seperti itu. Waladina manu teh saja teu aya. Muhammadur Rasulullah teh kitu. Teu aya ya Muhammad. Padahal upami kaon Nabi sanes mah aya. Ya Yohan ya Nuh. Ya Yahya, ya Musa, ya Isa tadi sebutan. Wahai Nuh, wahai Musa. Jadi disebut namina langsung. Kanjeng Rasul mah teu dina Al-Qur'an. Ngangona ya ayuhan nabi. Wahai Nabi, gitu. Ya Rasulullah, gitu. Jadi disebutkan dengan gelar. Itu saur Uwasma Abdul Somad itu adalah etika Allah menempatkan keutamaan Muhammad sebagai Rasul. Itu dia tahu. Jadi sopan, sangat sopan. Jadi kurang ya ayuhan Nabi, ya Rasulullah. Ya Habibullah. Tahu orangnya kitu kada nyapa. Tekeng ya Muhammad. Gitu. Jadi anak tuh, jadi kadang sopan sana. Di Arab ternyata di Arab teh rada mirip sareng di Sunda. Dina masalah sapaan. Urang panupami nyebat ieu misalkan punten Hasan, langsung ka Pak Hasan. Itu teh sopan di urang. Karena sok disebat gelar atanapi jabatan. Bisa wae mun eta mah masih rada kirang sopan nyebat Bapak Hasan mah saleresna. Lamun di Arabah maka sok disebat ku sebatan putrana. Ya Abu Bakrin, hai bapakna perawan. Eta teh menyebut Abu Bakar. Ya Abu Hurairah. Jadi sebutan teh ku gelar. Atanapi ieu ge sampai kitu. Di urang ge kitu asina. Baheula di Sunda oge sopan santun. Daya. Jadi makanya sok aya sebut Bapak Orok, sok mah calik Bapak Orok atau kadi Bapak Orok. Atanapi saat sok itu sebutan-sebutan gitu. Atanapi upami jami mah jabatan ku jabatan. Sok sanajan punten misalkan Pak RT, PRT gitu. Jarang nyebat kami langsung. Karena lebih sopan. Terus gitu ya ge diantawisna penerapan bahwa Kanjeng Rasulullah SAW dijelaskan dina Al-Quran seueur
tetapi penyebutan dengan kata Muhammad mung opat tempat ditambah ke satu kata Ahmad. Tah di kaos kurang tadi tentang kata Muhammad sareng kata Ahmad. Penjelasan sanes tentang Kangjeng Rasulullah SAW anu mangrupikeun manusia terunggul termulia di dunia ieu seueur tangtosna Al-Qur'an tapi henteu nganggo atanapi selain kata Muhammad sareng kata Ahmad. Dina sakitu para hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan sok sanaos sakedik aya manfaatna ngalap barokah ya bil barakah dari kitina kamuliaan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang sadayana kenging saena atanapi ujungna mah syafaat ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge minimal urang kenging penjagaan antara pengakuan sebagai umat anjeunna amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab kan di saurna geuningan di kieu mah dina waktosna hari akhirat mah nu kalintan ditunggu-tungguna ku urang teh syafaat gitu. Sedangkan di antara sadayana para nabi ge teu wantunan nyafaatan teh. Kanjeng Rasul eta ayeuna mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun atau di aya pangangkenan umat di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge teu hilap sing nyeueurkeun shalawat sallu ala nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Maca sholawat mah hiji dibalas 10 kebaikan. Sareng dihilangkan 10 keburukan. Eta hebatnya sholawat. Kanjeng Rasul maca sholawat sakali dibalas 10 kebaikan. Terus dihilangkan 10 kejelekan. Mudah-mudahan orang sing dina berbagai kesempatan waktos biasa memberi takdim ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minimal ku sholawat. Dina sakitu nu kapiatur lepatna eta mah tina kabodohan pribados atau ge laresna saena manfaatna eta teh hakikatna ti Allah Subhanahu wa taala. Billahi bisabilillah wa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.